Rik. Naon? Cik we maneh lah nu kukulintingan teh. Aing ngawegah. Aing sarua lieur buku ka mana ieu jajannya? Naon? Sa, aing meuli siputnya ka ditu tuh. Oh, cik itu. Oh. Cik, urang nih pangmeulikeun. Oh. Hah? Kita siput. Oh, arep tuku siput. Arep pilih sing endi? Sing gie, sing gie apa sing gie? Maksudna? Bocah cilik koplok konong temen. Kieu kowe arep tuku apa? Siput teh arep sing gie. Kieu kerang apa sing gie cumi? Tinggal milih pilih sing endi. Tutut aing mah tutut wae bae lah. Oh, tutut. Kok ireng temen doyan tutut. Kok tambah monyong kowe. Plastiknya apa ora? Tutut mang, sanes orai. Eh, bocok lo konong. Wis kaya luwe maning. Ge. Ya tutut udah urai ge. Ge. Sabarahan ya? Action. 20.000. Iya, sabarahan ieu. Ya bocah budeg apa ya? 20.000. Iya, harga tutut aing mah nanya teh sabaraha. Aduh, ya bocah orang mudeng temen. Yang wis ngomong gua 20.000, regane 20.000. Apa orang mudeng sih? Jing lah kieu mah tukang teh. Oke lah mang dagoan aing ka dieu deui balik deui. Aduh, ya bocah. Bahasa doan kabur apa ya? Sa, sa. Yuk, aing meuli ieu tutut lah kan dibere orai teh nya naon itu teh bahasa naonnya? Naon? Tuh, tukang itu tuh. Teuing cenah wis orai kieu orai kieu. Aing aing mana? Heuh, ieu can dibayar ieu teh. Sih, aku malin bayar atuh. Tuh bantuan heula aing tuh, bantuan ngomongna kumaha aing teu ngarti pan. Aing maneh. Ya, Bra, di situ ya, Bra. Gimana? Gimana, Bri? Tah, ieu. Dieu. Heeh. Oh, bocah sing mau jek kabur. Di duit teh bayaran di. Tah, saat teu ngarti aing ngomong lagi lieur kieu. Bayar, cenah sok bayar. Barahaeun gitu yuk. Sabaraha mang? 20.000. Sabaraha tah? 100.000 cenah. 100.000. Heeh. Namun mahal teuing di tutut yuk. Buat nyawa. Bisa lagi loba nu kieu mah. Nu bener, ieu sabaraha mang? 20.000. Sok bayar, bayar. 100.000 Aing cenah. mah. Oh, 100.000 duitnya ya. Berarti jujur ya, bari ge. Ya pasal aing balik we lah, aing ngajak kamu ditutut ka dieu aing mah beungeut teh ge. Oh iya, siap. Aing mah cuasa masalah teh ketua dagang eta teh pira tutut sakieu meuli. Kok 100.000 Pan aing. tutut nanti luar negeri cenah mahal. Di luar negeri angger asal-asal mah kieu-kieu keneh mending aing ti balong ti balong ti sawah. Ini jujur le. Hah? Wah, mari ngendi iya jujur ini mah kabur. Beneran malah. Mang, mang, anu tadi pulangna mang. Pulangna. Oh, ujarku udah balik maning. Oke, jujur ya, Mas. Nuhun, Mang. Kunyuk teh aing mah tukang dagang eta teh kecewa aing masa. Pira aing mah sakieu nih kota mahal kieu hargana sa. Aing geus bisa mau martabak ka imah aing ah, kecewa aing ketua tutut eta teh kunyuk teh. Masa Heeh, Rik. Jadi kumaha tuh enak? Nyaho aing mah ludes aing mah duitna geunan aing mah. Beak pisan. Oh, mau meuli naon deui aing mah lah. Bagus lah, kang balik nya. Gara-gara tutut eta tah. Heeh. Nah maneh heueuh si Oding cenah maneh bisa ngerobah HP geus kuguru kaki maneh. Nah, si Oding ngomong naon we ka maneh, Rik? Pedah nyebutna cenah nyebutna nama si Isa teh geus kuguru ka akina, ka aki maneh saha ngomongna teh. Bisa ngarobah HP pada we aing si Oding nyaklan iPhone batur mah. Heeh, bisa Rik. Aing maneh hayang kena HP naon kitu? iPhone atuh aing bisa mah buru Isa pangikeun atuh buru. Heeh, tadi kan hayang jadi iPhone. Heeh. Atuh duit mana aja jeung udud. Geus we atuh anjing aing make duit mah aing make ka toko tukeurkeun kumaha. Ya mah kan gocap gocap jeung meuli udud hungkul. Gocap. Heeh. Bener tapi. Heeh, sok bener. Karena iPhone. Ya. Oh. Sok kudu dijampe kehead. Tingali sok. Beureum. Beureum nya. Terus tuturkeun aing jampena ya. Jampe kumaha atuh sa? Heeh, geus tuturkeun we omongan aing atuh. Yo, dengekeun. Tuturkeun. Cet brem, cet brem, cet brem. Cet brem, cet brem. Terus. Cet brem, cet brem, cet brem, cet brem. Geus sadar ieu. Enggeus sok buka. Anjing. Apa aing ieu sa bener? Heeh, Rik eta HP maneh tah, modal gocapnya jadi iPhone. Anjing, ieu bener apa aing? Heeh. Anjay, aing aing teu nyangka boga apa iPhone. Ieu mah mantap ieu mah. Tapi sa aing aing teu lebih tinggi sadar nanti ieu. Ya bisa wae aya aya di ieu nama. Bae lah aing aya tadi aya ieu. Tapi aing lebih tinggi nya alusna. Heeh, bisa. Deng, aing boga apa iPhone. Yes, senang aing boga apa iPhone. Sok mana kadikeun? Ah, sama duit lagi eueuh. Ya. Sok. Jampe deui, pas bieu, berem. Cet brem, cet brem. Cet brem, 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 cet cet brem. Geus bentak. Cet brem. Anjing. Wih. Oh, sa. Alus ieu mah sa leuwih tilu tadi. Jih, nya heueuh atuh aing teh ya. Aya eta teh deui kehe nu kamarana tilu rek mah. Aya keneh kitu, oh atusan loba nu kamarana tilu yo. Heuh, sok. Ah. Mana di duitna? Iya, KWW KWW lah. Ya heueuh atuh tah. Apa nu alusnya? Heueuh, kamera tilu lin. Heeh. Sok, turutan deui kos bieu. Cet brem. Cet brem, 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 cet brem. Geus bentar bentar nah. Cet brem, cet brem. Edan teuing sa. Ieu sa apa na? Anjir. Gagah kieu euy. Lumayan aing menang kieu. Ih, nya atuh. Aing bisa anya. Eta teh aya deui rik nu kamerana genep. Wah, geura kusaha? Heeh. Da kitu. Ieu tuh ieu taman-taman ieu. Tah, ludes aing mah jeung sagala-galana. Kok tadi alirkeun? Heeh. Sok berem. Sok. Berem, kos bieu deui. Cet brem, cet. Lamun ku aing can dititah benta, ulah benta heueuh. Oh, sok. Da nu kamerana genep mah rada hese, robahna rada lila atuh tilu-tilu kana genep mah mun berturut-turut mah bisa. Oh, sok atuh sok bae lah. Berem heula. Cet brem, cet brem, cet brem, cet mun cek aing ulah waka benta, ulah waka nya. Heeh. Berem terus we gitu. Oh, sok atuh. Cet brem, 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 cet cet brem, cet brem, cet brem, cet brem. Geus asa. Cet brem, cet brem, cet brem, cet brem, cet brem. Cet brem, cet brem, cet brem, cet brem. Sa teh geus asa geus lila yo. Sa. Ah. Aduh. Sa. Isa. Isa, di mana mana? Aduh, apa aing jeung duit aing? Alah, aing mah sa. Aing. Ah. Sa. Tuprek di tuprek deui ieu teh. Aisyah, pangnya kunci. Kunci. Heuh, kunci opat tas kuat ya. Nah, tuh nu kitu mah kuleungeun nu dikuir. Kuleungeun kumaha pan liat ieu mah tah. Kuplingna kurang pre. Pang nyokotkeun sakedeung cek aing teh kabina-bina teuing dititah teh rasa pisan. Ya aing ngadeukeutan lah. Aing maneh nya kos tara nitah ka aing. Iya, ku kekepe ya. Geus atuh bisi ngupling teuing. Sana bisa dah. Jadi di sana apa salih? Kumaha hayang hadan kupling jadi mesinna. Kasihan anak-anak Faisal. Henteu, Pak. Belum we babal siang hari ka kolotnya tuman. Dirasa suka banget.